Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah kanca tepang di sarang Abah Awi rauh Kang Kevin. Urang lajengkeun deui kanca hanca anu katuna dina wengi kamari. Duh, sakedap deui urang mapag saum kanca. Kanu laksanakeun ibadah saum milujang laksanakeun. Gawai atuh. Saum urang luyu sareng syariat anu memang kedah dijalankeun. Wilujeng kanca, wilujeng. Mangga kanca sok ah. Madep. Ulah hilap kopi oge lalawuhna supados anteng kanca. Carios anyar moga we atunya kita janten hiburan janten oge landong kapanasaran ye carios pamungkas runtuyan gumilar kumwai kasadayana kanca abah nu milandep mikaresep kana dongeng Sunda. Sakuliah dunya pokona mah moga aya guna sareng mangpaatna. Atuh sateuacan oge dilajeng abah ngahaturkeun nuhun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama anu parantos masihan widi kanggo abah ngadongeng ngalajengkeun ieu hanca. Mangga nyengakeun kanca. Ujang Pusaka. Yasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu sadayana kamari teh nembe dugi ka kabeneran barang keur jongjon laleumpang tirit-tirit aya wahon ditukangeun hegu sajuri di stop alusna teh eureun atuh sanggeusna nyarita ka supirna yen deuk numpang nepi ka Singajaya sawarehna nepi ka simpang. Truk celak sararea arungah geus naek kabeh gleser wahon maju deui ninggalkeun Cigodeg. Kanca dangu teu sakumaha lilana reg eureun di palebah Singajaya. Yatnika jeung Jalili jerat jurut tarurun geus kitu gerung wahon maju deui. Sajuri jeung Satma masih anjeun celeuk di tukang. Maranehanana ngabaredeb waktu Yatnika jeung Jalili tarurun teh teu nyarita naon-naon. Ngamek meureun sajuri teh ka aing. Yatnika bari neuteup wahon nu beuki lila beuki jauh. Nyatang tuh we mana jam dud bae oge. Jalili mairan. Es bae lah. Dibabau oge ngan matak ridu wae ka becusna mah teu bisa dianalkeun. Lain deuk terus ka guru Jalili ayeuna teh. Nya, hayu atuh. Tangke lamun geus ti guru kuring, kakara urang ka imah bapa kuring. Tuh, ti ditu mengkolna tuh. Jalili bari ngalieuk ka tukang. Bring duanana laleumpang. Mengkol ka jalan satapak kencaeun jalan. Ngaliwatan tempat ti heula basa galungan tea. Lumayan oge rada jauh. Kasampak teh
Bagondang keur ngalinjing sisi kebon. Imahna jolok ti jalan satapak nu brasna ka jero lembur. Sarta nyengceling deui taya baturna. Arah Jongjon meureun. Lantaran manehna teh bareto mah muridna rayap ngan geus taya saurang-urang acan. Ari rongheap jalili tembong. Ari haok bae Bagondang ngambek. Lantaran tiheula teh kalaporan ku Padase, maksudna mah deuk nanyakeun anakna. Dumeh taya moal-moal ka imah. Sok padahal kapan harita teh deuk ngadatangan nu jadi guru. Tapi kabuktianana di tempat nambah Gondang oge jalili teh eueuh da terus milu ka pakidulan tea. Di mana maneh teh Jalili? Bagondang nanya bari molotot ka Jalili. Jat nikah mah teu dipirosea ieu. Teu ka mana abdi mah pa guru. Jalili ngabohong. Ku kituna mah Jalili teh dikonaker. Manehna teu neuleuk galagat. Naon sababna nu matak guruna jol-jol ngambek. Ieu mah meni teu neungnaker ngabohong teh. Kumaha? Wontong ngabohong Jalili. Bagondang nyentak. Sumuhun Pak Guru. Aya we abdi mah dirorompok. Di mah batur. Lucu ngabadua teh teu kirim-kirim Jalili. Nah dikira bapak maneh henteu ka dieu gitu nanyakeun maneh. Nyarita mah kaki Dase cenah deuk ka kami. Tapi buktina kakara mucunggul ayeuna. Nah, di mana maneh teh, ha? Abah Dase teh kantos angkat ka dieu kitu Pak Guru. Jalili ngabalek-balek rumasa ngabohongna ka Dongdon. Ya heueuh. Cenah maneh teh dijurung ka dieu ku bapa maneh. Lantaran aya perlu penting. Tapi naha kalah ka terus ngador, ha? Naman tong ka mana maneh teh? Lucunya. Kan jadi guru geus kitu petah, ha? Bagondang nyaritana mani muncrat-muncrat we ciduhna. Hilap abdi teh Pak Guru. Jalili nyaritana bari ngadeg-deg. Ku kitu teh mah manehna geus cukup nganyahokeun. Maha adat pangadatan anak nu jadi guru. Kajenting kasebutna ka anak murid. Ari nyata-nyata nyeun kasalahan mah tara bisa leupas tina mamalana. Mangka-mangka manehna geus kanyahoan ngawadul kanu jadi guru. Lain poho sia mah. Tapi geus teu nganggap kanu jadi guru. Bener kitu Jalili. Batur mah kanu jadi guru teh teu sirikna sembah jongkok. Ieu mah dihaja-haja ku bapa sia dititah nyampeurkeun kalah ka terus ngador. Mantok di mana maneh teh, ha? Geus teu ngupama maneh mah kudu jadi guru teh, ha? Kieu meureun nya. Teu pisan-pisan Pak Guru. Leres abdi teh harita teu emut. Jalaran ka bujeng aya nu ngajakan ka pakidulan. Kumaha? Los-los ka pakidulan maneh teh. Jeung saha? Sumun. Ieu sareng pun Jatnika. Jalili bari ngareret ka Jatnika nu ti tadi gawe nangan nyaksian. Lucu sakitu ge Jalili. Tepupugu make los-los ka pakidulan sagala. Kawas jalma anar-anar wae. Nu matak. Kudu milih deuleu neangan pibaturan teh nu bener. Jang jigapruk mah kitu tah geuning balukarna. Ayo we ngadon ka baud ngancerud. Bagondang ngabarerang ka Jatnika. Ku kitu teh mah rada ngarasa teu genah oge mireungeuh sikepna Jatnika harita. Manehna keur ngambek teh ieu mah kalah ka jalang jeleng we bangun nu nganggap sepi pisan taya ngajenanana. Eh
Sekedar ngelepatkan ke abdi bapak. Margi jali tesanes bolon. Jat nikah nyelengkeng. Hatena kasih geng. Dumeh disebutkan mamawa ngancrut. Belah. Tang tua nyalahkan ke Andika. Lantaran didinya lumamawana. Bagonang nyentak. Tengenah asa dilawanan ku budak setepak. Hehehe. Kedah suntak sentak pak. Abdi mah sanes murid bapak. Anas eta abdi mamawa jalili. Bongan we manehna make daek dibawa ku abdi. Jat nikah lentong nak mimiti heuras. Kumaha? Urang mana maneh teh ha? Wah, ni geuning maneh-maneh mah ka kami. Bah kondang jadi beuki asa diunghak. Urang ujung kulon kuring teh. Nade kumaha kitu? Jat nikah bari ngadilah ka Bah Gondang. Sanajan bener ge manehna teh guruna jalili. Tapi saeutik oge teu gimir. Malah make aya tertet hayang nyoba sagala. Uguh ge ari keur nincak dina salah mah hese pisan deuk benerna teh. Aya tatak rame sia nyarita teh. Jadi ka ngahuap si Raing teh ka kami. Umayu wa make ngagogog di dungus maung ha. Ya maung ge kumaha maungna. Ari maung ompong mah. Naon nu dipikasieuna. Jat nika ngadirak deui. Walah. Kurang ajar teuing si Raing teh jat nika. Bah Gondang. Nu memang bener-bener boga rasa diunghak kusahanapeun. Gentak nyeureudeg ka jat nika nu maksudna deuk nampiling. Teu gampang hayang ngaragap si jat nika mah Gondang. Murid dirinya geus jadi patalukan kaula. Ayeuna coba urang jajal guruna. Jat nika bari ngakeuntak loncat ka gigir. Waduh. Bangkar waras ya. Bah Gondang nafsuna geus teu bisa diampeuh deui. Saperut bae ayeuna mah manehna ngadiuskeun peureupna. Bari napasna meuli ngahegak. Geus komo beungeut na mah maneh eucey beureum. Ngadenge pok-pokanana jat nika kitu teh. Sarua we jeung nu nangtang galungan. Kancadang atuh jat nika barang mireungeuh peureup Bah Gondang nyuruntul manehna ukur mundur salengkah ku kituna peureup Bah Gondang anu nyebuk bangbaraan teh teu nepi kana sasaran sabot Bah Gondang narik di leungeuna jat nika rikat kang serut ngabarengan gerakan leungeun katuhuna disebrutkeun ka hareup Bah Gondang rikat ngageserin suku nu katuhu meupeuh pigeulang. Bari jeung ngahayatkeun dampaleungkeun kencana nu deuk ngagampleng kana beuheung. Moro kaya, jat nika geuntak ngagilek pikeun nyalametkeun beuheungna. Sret. Leungeuna ditarik deui, serut. Peureup kencana deuk nyodok iga burung. Tapi Bah Gondang teu eleh cingceung. Rikat manehna mundur salengkah bari meupeuh pigeulang jat nika. Jat nika ngarepeng, pigeulang leungeuna asa potong. Bareng jeung eta, Bah Gondang ngakeuntak ngasupkeun peureup kencana. Tapi jat nika rikat nakis ku leungeun katuhu. Puguh eta nu dipikahayang ku Bah Gondang oge. Sakilat naker manehna ngasupkeun peureupna kana iga burung jat nika nu beulah kae. Kunana negal pisan. Jerot. Cukang irung jat nika dihancak ku peureup kenca. Ceku. Rehamna ditimpah. Jat nika ngagerung. Geleong. Goput bae manehna ti beubeut bari getihna ngawor-wor tina liang irungna. Hehehe. Rasakeun kumana sia jat nika. Bah Gondang nyorowok. Jamak kakarasa kieu mah Gondang. Jat nika bari gurinjal we manehna hudang. Tapi manehna teu terus nyelegedeg. Tapi ngagentak ngagudakeun gerakan buaya ngangsar dina ulin pangongsai. Sartangan cedak bae bincurang suku katuh Bah Gondang dihanca ku teungilan dampaleungeun. Waduh. Bah Gondang ngagero bari ngajerete. Tapi suku kencana mah maningan sakilat nangker ngaheat. Cedak ngajejek dada. Puguh we. Jat nika kontan ngagerung bari badana ngakeblak nangkarak. Tadina mah baru geus haget deuk ngagunakeun teungilan leungeun kencana. Tapi kenyataanana
manehna kapihilaan manten ku ngajedakna dampal suku lawan. Ayo, geura budi diap nika. Geura ketrukeun pangabisa teh. Bah gondang nangtang bari ngajega. Jat nika teu nembal. Korejat bae manehna hudang sarta sanggeusna nyelegedeg. Dan teparah deui seak bae manehna narajang ngagunakeun jurus samrenyawa. Tapi orok kaya ninggangna ka bah gondang, nu memangna lain ipis-ipis wewesena. Tur geus cukup pangalamanana. Manehna ngagentak ngagilir nyerong bari ngabeulirkeun sirahna. Geus kitu, jerelat. Bah gondang jingkrak deuk nyusun panarajang ti gigir. Tapi Jatnika ngagentak malik. Bari langsung ngirimkeun panonjokna dina ulin Minang, warahan tinu jadi bapana. Maksudna deuk nyambergado. Bah gondang mundur, bari paparahna mah deuk newak dampal suku. Tapi Jatnika ngagentak narik di sukuna bari langsung ngaragragen badana ngagunakeun di gerakan buaya ngangsar. Kapru! Manehna newak suku bah gondang. Dek! Ditarik satakerna sarta langsung ditotogen. Koream! Kebut bae bah gondang tibebet ragragna nangkarak bengkang. Kapru! Jatnika ngarontok. Maksudna bah gondang dek dicekek. Ngan bae. Ringkat bah gondang ngagorentel. Hiu, cedak. Tenggelan dampal leungeunang hancak punuk Jatnika. Aduh. Tarang Jatnika sata kerna bantrok jeung taneuh garing. Jabagadona cicatrok. Nu ngajadikeun sungutna ngali ngabijilkeun getih. Ceregedeg. Bah bondan hudang. Nya kitu deui Jatnika ngagentak ngagurinjal. Lumayan. Duanana meninggal haregak. Bari ting puncereng paprong-prong. Tingkuriling silih sender teu beda we ti hayam adu di pakalangan. Sebrut. Jatnika nyerang miheulaan ngagunakeun gerakan rawu kelong. Leungeun dua nanaranggah dihareup lantaran deuk ngincer beuheung bah gondang. Sakali ieu mah make ngaranjung oge barang mireungeuh gerakan lawan nu geus kacida matak ngabahayakeunana. Ku kituna ngagentak manehna ngalalepkeun badana bari jeung rada ngageser ka beulah kenca. Sarta dina waktu badan Jatnika semu doyong kahareup lantaran leungiteun sasaran. Sakilat naker peureup bah gondang pelesat ka gigir. Tuh. Nyayang kana kakemplong. Tapi Jatnika memangna geus narima panggembleng ti ditu ti dieu. Babakuna mah ti pamurtala menjadi guruna. Sanajan bari seueul manehna terus melenting ka gigir pikeun nyalametkeun diri tina gempuran susulan. Tepoho dampal sukuna bari ditejehkeun deuk ngahanca iga burung bah gondang. Bah gondang rikat nyerong ngabarengan gerakan leungeun katuhu. Krewak dampal suku Jatnika ditewak keuneungna. Tapi Jatnika kentak nyentok sukuna. Bah gondang rikat panyekalna dilesotkeun. Duruk-duruk. Jatnika kabawa ku tanaga sorangan. Seak cedak. Sirahna nembrag pager kebon. Dorok-dok. Pager teh rebah. Teu beda we tinu ditubruk kumuring edan. Hehehehe. Nah, kakang ngaruksak pager Jatnika. Iya yo, didieu kami mah. Bah gondang nyolowok bari ngahaha. Aduh. Kurang ajar gondang. Jatnika bari ngagentak nyelgedeg deui. Semrut narajang malah ayeuna mah siga nu ngababi buta. Kanca dangu, bah gondang nu memang sikepna kacida teuneungna. Rikat ngarengkog bari meupeuh pigeulang. Kulawit, kerewel. Leungeun Jatnika meta. Nu saterusna jadi nyerep pigeulang bah gondang. Tet dicentok satakerna bari disampahkeun tuur nu deuk ngapeset hulu angen. Tapi bah gondang memangna lain jore-jore wawasena. Rikat manehna luncat bari nejeh tuur Jatnika. Orok kaya. Jatnika oge cukup awas kana gerakan nu jadi lawan. Leungeun bah gondang nu harita masih keneh pageuh dicerek. Kentak dilesotkeun lantaran lamun teu kitu pasti manehna bakal kabawa. Heat.
Ayeuna mah leungeun jat nikah deuk ngagempleng kana mumucangan Bah Gondang. Nudeuk najeh tuur. Tapi Bah Gondang rikat narik deui sukuna. Breh, sirah jat nikah semut tungkul kabawa ku gerakan leungeun nudeuk newak dampal suku. Uguh we, tanta parah deui. Cedak bae ku Bah Gondang dihancak puceulina ku teunggeulan kepang. Coba tuh. Ayeuna jat nikah ngeceak bari badana ngagigeuk. Panyana teh manehna deuk ngagebut. Nah atuh ari perembeng teh manehna lompat ka jalan urut tadi. Sekaligus wawanehna geus leungit sama sakali. Dituluykeun oge tangtu manehna nu bakal ripuh. Lantaran tetela nu tingkat pangabisa lawan teh leuwih luhur tibatan manehna. Kancadang mireungeuh lawana ngejat. Bah Gondang teu terus ngudag. Manehna kalah ka ngajengjen nempokeun ngan barang geus teu ka tembong jirimna. Ret manehna ngareret ka Jalili nu harita keur molohok nempokeun. Tapi barang direret ku Bah Gondang. Gancang manehna ngalieus tungkul teu wasa ngayonan paneuteup nu jadi guru. Lili, cing, caritakeun nu bener. Naon sababna nu matak maneh milu ka si jat nikah teh, heh? Bah Gondang nanya deui ka Jalili. Maksud teh bade ngayakeun baritungan ka Jaka Santang. Manehna teh musuh pun bapa. Kawuwuh deui jat nikah oge aya maksadna. Nu sami pisan sareng abdi. Tak kitu margina mah Pak Guru. Namun buktosna Jaka Santang teh teu kapendak. Rupina masih keneh aya di Samarang. Jalili nembalanana tatag ayeuna mah. Eta cenah maneh teh kungsi riributan jeung nu ngaranna Andi. Nyaeta bapana si Jaka Santang, nya bener. Leres Pak Guru. Cenah maneh nu kasoran? Sumuhun Pak Guru. Nah, maneh teu dek bebeja ka kami. Kapan kami teh guru maneh? Nu sawajibna bebela kanu jadi murid. Napedah kami geus disangka moal pimahieun pikeun nyangharepan si Andi. Sanes kitu margina mah, Pak Guru. Mung abdi teh ngarasa risi bilih Pak Guru bendu. Wah, lantaran maneh nu nyata-nyata salahnya. Sanes kitu Pak Guru. Naon atuh sababna? Cik emprek geus caritakeun sing bener. Kieu Pak Guru. Nu salaresna mah kumargi abdi teh harita kasoran ku si Andi. Manehna teh teras-terasa nangtang kapun bapa sareng ka salira Pak Guru. Pamit teu kitu cenah abdi teh kedah guguru deui. Margi jurus-jurus nu harita ku abdi digunakeun teh disebatna jurus paranti ngagebahan hayam. Kitu tah Pak Guru. Jalili geus ngabohong deui bae. Kumaha? Bener maneh nyarita kitu teh, ha? Jalili, Bah Gondang rada nyewot nanyana. Memang ari percaya mah geus aya. Lantaran leuwih ti heula manehna geus kungsi ngadenge wawadulna padase. Sumun Pak Guru. Tapi naha tuh maneh harita? Terus nyarita ka kami. Sumun kumargi ku kasieunan teh Pak Guru. Ulah. Sieun teh sieun kuna naon, ha? Taun Pak Guru. Pilih abdi disangka akon-akon. Tanapi disangka ngahaja-haja bade ngadu-ngadu Raja Wisuna. Bleh. Salah pisan deuleu kalakuan kitu teh. Jadi punya tema si Ani kitu popokanana. Eta teh mangrupa hiji panghinaan ka diri kami. Nu hal ieu teh ku kami moal diantep. Leres pisan kitu Pak Guru. Teu bohong. Teu Pak Guru. Wani maneh mun sumpah.
kantenan we wantun pisan margi leres kitu pisan pokna si Ani teh. Anak itu mah pasti ku kami bakal dijorak ke tempatna. Di mana cicing nate ha? Di Samarang. Wartosna mah dileles dupinu di Samarang mah si Jaka Santang. Nya eta anakna si Andi. Nya kitu eta mah. Keun isuk atawa pageto. Urang teang heula we ka Samarang. Ari maneh nages nepungan kaki dase. Acan Pak Guru kunjung-kunjung teh teras bae ka dieu. Ah. Kitu eta mah. Bisi deuk nepungan heula bapa maneh. Jung ka ditu, buru-buru. Bejakeun we, perkara si Andi mah pasti bakal direngsekeun ku kami. Mangga Pak Guru. Dupi abdi iraha kedah ka dieu deui. Teu kudu. Daguan we di ditu. Ngan ulah ka mana-mana. Lantaran bisi isuk atau pageto kami deuk indit tangtu maneh bakal dibejaan ka ditu. Sumuhun kitu saya atuh Pak Guru permios atuh abdi teh heuk omatnya engke lamun ku kami dibejaan maneh ulah eueuh moal Pak Guru permios jalili bari jung cengkat tina diukna geus kitu mah. Kidik baik manehna indit nu maksudna deuk balik ka imah bapana. Hatena lain deui guligahna lantaran nu jadi guruna jol-jol percayaeun. Ku kituna pasti Andi teh ayeuna mah bakal mangih tanding. Oge kawasna pasti Andi teh bakal bisa dielehkeun. Kapan jat nikah oge nu kumanehna karasana kacida beratna ku guruna mah nepi ka ngacir. Cing cirining tingkat pangabisa bah gondang teh memang lain jore-jore. Kanca dangu sadayana. Lamun sarji henteu alewoh mah ka bapana nyaritakeun tina perkara maksudna jat nikah. Di Samarang teh moal nyahun seutik-eutik acan yen nukung si riributan jeung sidik di Samarang teh dina poean Jaka Santang pangantenan. Saenyana mah jat nikah. Pikeun Jaka Santang mah lain deui matak ngajenghokna. Najan bener manehna kungsi ngadenge katerangan sidik nu ngabogaan sangkaan ka Jatnika bari nembongkeun bawandul Trisula tea. Tapi ari ngadenge beja ti Bapa Sarji mah teu murung we mata kaget lantaran ieu mah beunang disebutkeun kabar yakin lain ngan ukur kakara sangkaan. Memang cocok sakumaha dongengna Damala cenah jalmana teh duaan kukituna. Tumerapna ka Jaka Santang jadi matak ulang oge dipake nyaliksik diri pribadi. Ngotek-tak badan sorangan. Bisi bener manehna geus nyeun kasalahan ka Jatnika. Tapi luput teu kapanggih. Ari lain ti heula téa mah basa mimiti bantrok di kandang besi. Kapan kungsi patelak. Tapi sok asa mustahil upama eta pasalna. Harita mah kapan pada-pada teu nyaho. Malah geus silih hampura nu diteruskeun ku hubungan duduluran. Teu kaharti. Aingan ceuk Damala. Cenah bener Jatnika lantaran bebendul Trisulana kungsi karampas ku sidik. Buktina nya teu bisa dipungkir deui. Jaka Santang ngagerentes di jero hate. Pikir nak beki baluang. Cacakan lamun menang bejana teh saencana Aki Musani jeng Pagumilar Arinit kapakidulan. Tangtu harita keneh oge. Jaka Santang ngabelecet kacicapar. Pikeun manggihan sidik atawa Pagumilar. Dek ngabadamikeun kumaha carana nyang hareupan Jatnika. Kapan goreng-goreng oge manehna teh anakna jaja. Turgus jadi muridna pamurtala.
ngan alusna. Di hari tateh jat nikah terus pelengles we tayak beja-bejana deui. Tangtu we lantaran kapan terus arinit kapamengpek. Nu maksudna deuk ngukuntit pagumilar. Sangkaan jaka santang mah jat nikah teh tangtu geus balik deui ka lemburna. Atawa bisa jadi terus mangpret ka kandang wesi nyamperkeun pamurtala. Atuh sarji ayeuna teh jadi mindeng lar bekas Samarang. Ngaja manggihan jaka santang. Manehna jadi ngarasa jongjon oge. Arnesih taya nu haru biru. Hubungan jeung manehanana geus beuki dalit taya nu nyisi kudi. Tara diganggu deui ku Satma. Sarji seutik oge teu ngabogaan sangkaan yen Satma teh terus ngahekok di imahna lantaran tara pisan katempo ngulamprang. Ngan dina hiji poe, harita teh Sarji kakara balik ti Samarang mentas nganjang ti jaka santang. Keur jongjon we manehna ngetrik sarta deuk mengkol pisan ka jalan Pasir Wangi. Anak gebeg teh ngarasa reuasna lain memeusan. Sarta gancang manehna nguliwet ka tukangeun tangkal mahoni pikeun nyumputkeun jirimna. Manehna teh manggihan jatnika keur laleumpang paduduaan jeung Satma. Untungna geus marengkol manten ka jalan satapak nubrasna ka lembur Satma. Mun teu kitu mah lapur pasti Sarji bakal katempoeun. Memang harita teh jatnika geus aya di daerah Samarang deui. Sanga baleucetna ti Singajaya ngalaman asor teh kubah gondang. Manehna teh terus bae ngajugjug ka imah Satma. Kapan maksudna oge? Manehna teh deuk terus ngintip-ngintip jaka santang. Atuh Sarji balecet we balik deui ka Samarang deuk manggihan jaka santang. Sadatang-datang teh terus we alewoh nyaritakeun papanggihanana. Yen jatnika ayeuna geus aya deui di dieu babarengan jeung Satma. Beurang disebutkeun musuh manehanana. Kancadang jaka santang dibejaan teh manicuring hak. Bawa kuna mah kajurung kurasa kapanasaranana. Malah mun teu dihulag kulas manah mah harita keneh oge deuk terus bae disampeurkeun ka imahna Satma. Bakuna mah deuk dipuguhkeun. Nah bener jatnika teh aya maksud goreng ka manehanana. Teu kedah ngajah jadi pilaring Kang. Engke gegerah ngurunyung ka dieu upami leres mah kitu maksadna. Lasmanah keukeuh ngahalangan. Nya ngarah ngabongohan nya Kang Kang. Jaka santang bari nyerengeh. Har. Piraku deui atuh. Panutan elas mah ke tiasa dibongohan. Lasmanah gancang nempas bari ngagelenyu. Ah. Biasa aritos muji teh. Jaka santang ngadelek. Ih. Saha nu bade pimujieun atuh upami sanes elas mah. Lasmanah tetep ngagelenyu. Bisa nembalna mah. Aeh-aeh. Kalah ku lulucuan Lasma geuning. Memang sakedahna atuh jatnika teh dipilari. Sanes bade nanaon Kang Malas. Mung hal ieu teh ulah dianggap enteng. Margi upami tos kata lanjuran. Hese naker diberesanana. Bakuna mah engkang teh teu ngarti. Naon sababna. Numatak manehanana jiga nu ngamusuhan ka engkang. Sanggem las oge mending antosan di dieu. Engke oge anginnya ngurunyung gera. Upami tiasa dibeberes nyalangkung nuhun. Atu upami manehna neudreug. Nya eta mah teu langkung engkang. Nya mending kitu we Ujang. Hanas eta bisi manehna ngabongohan sing carincing we urangna. Bimursiah nemrong. Harita teh manehanana milu ngariung babarengan jeung Pajaya. Bener, mending dago we di dieu Jang Santang. Malah alusna mah urang kudu api-api teu nyaho. Hartina ulah siga-siga nu keur taki-taki. Hayang nyaho ngurunyungna. Nah susulumputan atawa terang-terangan. Pajaya mairan Bimursiah.
Ya, sumuhun, gitu saya atuh. Jaka santang bari ngareret ka Sarji. Ari Sarji kumaha? Nah deuk ngabaturan di dieu atawa deuk terus balik deui? Jaka santang saterusna nyarita ka Sarji nanyakeun pikarepeunana. Ya duka tuh, pami wangsul sok ingis bantrok sareng manehanana di jalan. Sarji bingung. Ya mondok we atuh di dieu ji. Hari tadi waktu ka dieu bebejaheula ka Abah, Pa Jaya nanyakeun. Nyakan tenan we, Pak. Tah, kitu mah bener. Mending mondok moal ngiteun sugan Abah ge. Da geus tangtu sangkaan anak Sarji teh meuting di dieu. Sumohon, kitu sae atuh. Tak isukan lamun jatnika tetep baik tayambol-embol ka dieu. Kapaksa we urang sampeurkeun ka Imahna Sarma. Dimaksud teh hayang buru-buru beres. Perkara kudu ribut. Nya kumaha geletuk batuna kecebur cayeuna we. Jaka santang bari ngareret ka Lasmana. Sabot keur kitu, ari kurunyung teh pajenar ngarong heap. Ngahaja deuk nepungan Jaka santang. Ari lantaran geus ngarasa sono. Atuh deur bae ngobrol teh beki pogot. Bari sakalian soal nu keur disabalakeun teh didongengkeun ka pajenar. Aingan atuh hate teh meni merenyeng bae hayang ka dieu. Pajenar bari neuteup ka Jaka Santang. Nyaeta bapak sasekelan teh bet aya-aya bae. Jamak manusia hirup mah jalu. Biasa sok loba bare bedanana. Dilantarankeun kurasa kurang puas. Kurasa kirang puas kumaha bapak? Kurang puas. Nu diukur ku sarakahna nafsu jalu. Nu akhirna timbul riributan nu dilantarankeun ku geus leungitna kaadilan. Tah mun geus kitu mah nu bener jiga salah, nu salah jadi jiga bener. Jendekna kaayaan teh jadinya liwang. Debongan kaadilanana geus musnah. Lantaran deh diukur nak ku ukuran diri pribadi. Jadi kajen cek batur salah. Tapi hari cek dirina bener. Ih asa bener we. Kukitu nak kesalahan anak teh. Moal bisa dibenerkan ku batur. Leres cek dirina sorangan pangintannya pak. Nya gitu. Sedangkan ari hirup teh kapan teh corangan. Tapi campur gaul dina wawangunan hirup kumbuh. Tah, ku ayana campur gaul ieu. Urang tangtu bisa silih kanyahokeun adat tabiat sarta kalakuan masing-masing. Oge, bisa silih simbeuhan pangaweruh. Bisa silih benerkeun, silih elingan. Nu akhirna bisa silih tulungan jeung sasama hirup. Sajabat kitu teh jalu. Hari hirup campur gaul teh teu kurang-kurang mangpaatna. Bisa ngadatangkeun hikmah nu lain saeutik-saeutik. Kauntunganana lain gantina jihad silih tulungan bae. Tapi oge bisa dipake eunteung lamun urang seuk daek deukeun nyaliksik diri pribadi. Ngotek tak badan sorangan. Artina hirup teh ulah ngandelkeun diukur ku batur. Tapi kudu diukur ku diri sorangan. Lantaran ari kangaranan manusia teh jalu. Cenah geuning, enggoning kaluluputan. Jadi teu mata kelo. Upama seug aya jalma ngajalankeun kasalahan teh nepi ka kadalon-dalon. Tah, lebah dinya nama. Urang kudu ngarasa kaget. Lantaran jelas, hikmah campur gaul nateh teu digunakeun. Hikmah campur gaul kumaha, Bapak?
Jaka Santang jadi terus tetelepek. Bakuna mah hayang bisa leuwih ngarti mengpeng pajenar keur mapatahan. Aduh, kanca. Jagalah kancanya. Nah, bener Bah Gondang teh ngajorag ka Samarang. Teras kusaha di sanghareupanana. Lampahan jat nikah kumasa terasna, insya Allah kanca, insya Allah. Urang kereyuh sakedik-sakedik. Sementawis ayeuna urang cagheula. Ye carita, urang tunda dihanjuang siang, teundeun dihandeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hapunten, hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.